Nah, ieu sim kuring jeung Abdul Somad in Sumedang. Cikaracak ninggang batu laun-laun jadi dekok. Naon Pak Abdul? Lamun pagawean tuluy digawean ku urang terus-terusan pasti akan nepi ka tujuan urang atau urang pasti berhasil. Tong semangat, tong epes meer meureun dama entong sampai kumeok samemeh dipacok. Di Bang Barung Pak, bahasa Indonesia naon Pak? Bang Barung. Bang Barung teh halaman, halaman anu hareupeun imah. Bang Barung panto. Ari jojodog. Jodog teh paranti diuk. Urang kampung mah sok yang hareupan hawu. Hawu nyaeta tempat keur urang Sunda mah. Reparasena? Seuneu teh nyaeta tempat anu nyimpen pikeun alat-alat paranti nu atau suluh didinya bisa.